omnibus law teh amun anu nyangsarakeun buruh teh lain kade hoax eta teh cek presiden ge. Aduh, Sian, Sian. Dun, tolong Dun. Siga sora si Amun. Dun. Tolongan deh. Kuno, Amun. Dun, orang diundang ke aparat, eh. Nah, urusan jeung aparat. Aya naon atuh? Yuk, orang ngobrol di dia. Ayo. Sok, nyarita Amun, sing bener. Tapi, tak kunaon. Baru das gitu. Jadi cerita kieu Dun. Tadi teh ya jelema loba sugan teh aya pembagian sembako sampeurkeun we. Terus tiba-tiba di pakaian ieu nu bodas gitu. Nya mungkin aya saratna meureun tiba-tiba dibubarkeun ku polisi. Teh nyaho naon dudak-dudak tahadol teh. Dudak saha tuh mun? Heuh ku aparat manya ku bagong mah. Eta mah lain ngabagi-bagi sembako mun. Keur demo eta mah dinya mah asup kana kumpulanna meureun nya. Cip, saya nukara randeng kia deh. Anon, aduh menikara randeng. Menikah dengnya gandeng, di jerok. Iya, A. Si Amun, dudak aparat. Emangnya ada demo naon, atuh? Nah, emang Amun, atuh memiluan demo segala. Oh, Mun. Karek inget. Itu usum demo omnibus law teh, Amun. Anu nyangsarakan buruh teh, lain. Kade hoax, eta teh cek presiden ge. Aya sarebuan halaman di dinya teh nu geus ku urang baca. Memang sih poin-poinna teh aya plus minusna di dinya. Ieu teh masalahna teh dina sosialisasi. Coba bun alus sosialisasina, pasti moal rusuh kieu. Jeung kade ayeuna mah sok loba muatan politikna di dinya teh. Mata kudu hati-hati. Geus mun gara balik ayeuna mah. Direk gawe ni era. Anter yuk, Dun. Sieun.